أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ula sok dipupusingkeun da kabeges ditakdirkeun mun memang bagean anjeun pasti datang na ka anjeun. Kitab Al-Qur'anu agung nya angan kajal maluhung nyarios Allah nu agung rizki kabehan ditanggung. Aya rizki nu hirup manusa jeung makhluk hidup angin rizki na dicukup ku Allah saumur hirup ridho kana bagian da eta teh kawajiban ulah sok ambek ambekan mun keur saeutik bagian sok dipupusingkeun kabeh atos ditakdirkeun jodoh pati bagja anjeun kabeh atos ditangtukeun ulah sok mikiran anjeun kana nu tos diseratkeun ka Allah ngadoa anjeun anu sae pikeun anjeun ulah sok dipika sedih naon anu nyieun sedih memang nage eta perih supados anjeun teh merdih bahemku anjeun kaperi sumputkeun eta kasedih sagala nu nyieun perih aya ubar anu mati moal ayatina ubar iwal titawakal sobar Allah nu masihan janglar kahambana nu kasamar sobaran eta kanyeri anu aya dina ati pasrahkeun kabeh ka Gusti
Ka Allah nu maha suci. Anjen sing bisa nyumputkeun naon anu dipisedi. Anjen sing bisa nempokeun naon anu pibungaheun. Sanggakeun eta sadaya ka Gusti Allah Ta'ala. Eta nu langkung saena tibatan anjeunna langsa. Naon anu tos dialaman eta janten pelajaran, pelajaran kangge urang supados henteu nyalahan. Eta kabeh bagean perjalanan kahirupan, sangkan hirup pengalaman tiasa nganasehatan. Sok garoreng sangka kana takdir ti Gustina, kudu sing aralu sangka kana kodo jeng kodarna. Moal ayana masalah, lamun henteu aya hikmah. Moal ayana ujian, pasti aya kabagjaan.